Aja kamari ngan Fatihah tematak bisa putus kusebab urang maca bari bacaanana nu berhubungan sareng sholat atau berhubungan sareng bacaan Fatihah. Seperti bacaan Fatihah tematak bisa putus, bacaan Fatihah makmum kusebab makmumna bacaan amin. Siratal ladzina an'amta imam tos waladhdallin akhirna cek si makmum amin. Itu silakan teruskan. An'amta alaihim ghairil maghdubi atau ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Enggak terus. Ta ayeuna oge wala bi fathin. Bacaan Fatihah makmum tidak bisa putus. Artinya bacaan tetap silakan disambung kusebab makmumna ngelingkeun ka si imam. Gambaran seperti apa? Gambaran imamna poho dina babacaan. Tapi dengan dua syarat. Jadi syarat ngelingkeunana makmum ka si imam teu matak mutuskeun kana mualat asal dua syarat. Hiji biqasdil qiraah ngelingkeunana sejak maca. Kadua oge di mana-mana si imamna tos nyerah cicing. Contoh umpamana makmum keur maca Fatihah Bismillahirrahmanirrahim, makmum Fatihah imam maca suratan Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Nah, imam maca suratan umpamana Wattin wazaituni wa turisina wa hadzal baladil amin. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim summa radadnahu asfala safilin illal ladzina amanu. Kok bingung imam umpamanya illal ladzina amanu ku aminu sholihah atau falahum ajrun. Ini langsung pulentak si imam makmum keur maca Fatihah umpamana tadi makmum sampai iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kali imamna masih gitu bae. Illal ladzina amanu. Eureun imam, tah lamun eureun imam berarti imam tos nyerah. Lamun imam eureun kakara makmum ngelingkeun lamun makmum keur maca Fatihah tama tadi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in cek makmum falahum ajrun ghairu mamnun. Akhirna serapet ba imam falahum ajrun ghairu mamnun. Falahum ajrun ghairu mamnun kama yukatibu kabadu biddin alaihissallahu bi'akamil hakimin. Itu tadi makmum nu ngelingkeun kitu hiji asal sejak qiraah sejamat maca falahum ajrun ghairu mamnun asal diniatan maca. Kadua asal imam natos eureun maka makmum tinggal teruskeun bacaan Fatihah ngelingkeun kitu ka si imam teu matak mutuskeun kana mualat. Teu matak mutuskeun asal hiji niat qiraah kadua imam natos tapi namun imamna masih aja baca nyerah illal ladzina amanu hingga nanti diantep. Tah lamun imamna can cicing tuluy ku makmum di elingkeun itu mah matak bisa mutuskeun kana mualat. Lamun imamna can cicing can nyerah illal ladzina amanu makmum karenye palahum. Itu lamun tujuan qiraah teu batal tapi makmum wayahna kudu balik deui maca Fatihah sebab putus bacaan Fatihahna. Ku ngalingkeun teh bacaan Fatihah putus. Nah, syaratna dua.
ngelingkeun makmum kasih imam teu matak mutuskeun kana mualat bacaan Fatihah asal syarat hiji bi qasdil qiraah sejak maca artinya orang sejak maca Quran falahum ajrun ghairu mamnun kama yukadzibuka ba'du biddin sejak maca kadua asal imamna tos nyerah tos eureun tapi lamun imamna can eureun tuluy si makmum kerenge berarti umpamana imamna maca surat qul ya ayyuhal kafirun qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wa la antum 'abiduna ma a'bud wa la ana 'abidum ma abadtum wa la antum 'abiduna ma a'bud wa la ana 'abidum ma abadtum. Maksud makmum nahatenakeun antep. Salagi imam can eureun mah ieu makmum terus bae maca Fatihah. Ulah ngeringkeun heulana. Lamun ngeringkeun ke makmum kudu balik deui bacaan Fatihahna bisa masak putus mualan. Lalladzina wala ana abidum ma abadtum wala antum abiduna ma abud wala ana abidum ma abadtum wala antum abiduna ma abud. Nah, terkecuali imamna geus ngos-ngosan eureun cek makmum lakum dinukum. Ah, kakara makmum imam lakum dinukum waliyadin. Tapi nu ngalingkeunna ka bener. Ulah ngalingkeun bari salah. Illal ladzina amanu. Nah, surat Fatih. Wa amilus sholihat. Ilaina si imamna. Illal ladzina amanu wa amilus sholihat. Hain. Cuma bisa batal kabeh. Wa illa qata'a al-mu'ala. Jadi lamun imam can cicing tapi makmum ngelingkeun maka qata'a al-mu'ala. Ngelingkeun si makmum itu bisa memutuskan mualat dalam membaca Fatihah. Tuluy dina waktu keur ngelingkeun macana apakah kudu di awalan kulapan subhanallah teh kudu. Kumaha lamun makmum ngelingkeun kasih imam dina bacaan tapi di awalan kulapan subhanallah maka sekalipun imam tos eureun sekalipun niat mualat bacaan Fatihah si imam si makmum putus lamun dipiheulaan kulapan subhanallah seperti tadi wattini wazaituni wa turi sinina wa hadzal baladil amin cek imam laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim summa radadnahu asfala safilina illal ladzina amanu cicing ayeuna cek makmum subhanallah falahum ajrun. Wah, makmum ngelingkeun kasih imamna di awalan kulapan subhanallah maka qata'al mu'ala itu bisa mata mutuskeun kana mualah. Kenapa? Karena yang mengucapkan lapan subhanallah itu berarti ngelingkeun. Mapatahan ayat oge ngelingkeun. Nah, ngelingkeun sabada ngelingkeun itu jelas. Berarti bisa mata mutuskeun kana mualah. Liqatiha alal aujali ana lina idin bimana tanabu. Karena lamun ngelingkeun ayat tapi di awalan kula pada subhanallah itu ngabogaan mana ngelingkeun. Berarti bisa mata mutuskeun kana mualah. Wa yu'idu saran oge jalma nu salat kudu ngabalikan deui kana bacaan Fatihah bi takhalluli subutin tolat. Di luhur tos diterangkeun bahwa dalam membaca Fatihah pada waktu salat itu harus mualat tuluy-tuluy ulah sampai kapisah leuwih ti sareng hapan atawa sakali ngala nyawa.
Pamana jama maca Fatihah bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Itu kan hanya sareng-hapan. Ayeuna kumaha lamun Fatihah kasela-selaan sukut anu suwe, cicing anu suwe. Cicing anu suwe nabi bihaitsu zada ala saktatil istirahat. Ku sakira-kira ngaleuwihan kana cicing istirahat. Saberasi ukuran cicing istirahat biqadri subhanallah. Ku saukuran maca subhanallah nu ka bawah panjang pondokna. Ila menumpaman aya jama maca Fatihah nake. Bismillahirrahmanirrahim. Renghat 2 kali. Itu lamun renghat 2 kali aya saukuran maca subhanallah lebih. Maka putus semualah. Amal lamun ngahulang heula. Alhamdulillahi rabbil alamin. Dengan itu bongbong. Ar-Rahmanir-Rahim. Putus mualah. Karena kaputus ku waktu anu suwe bila udrin lamun tanpa aya udul. Fihima dina nyela-nyelaan Fatihah ku dzikir atawa ku cicing. Oge ma'ajahlin wasawin dibarengan ku bodoh atawa poho. Palau kana tahallulu dzikril ajnabi abi sukuti tawil sahwan aw jahlan aw kana sukutu li tadzakuri ayah lam yadur awas. Bacaan Fatihah mualat nabi saputus hiji ku sebab kasela-selaan ku dzikir nu sejen nu teu aya hubunganna jeung salat. Kadua ku cicing anu suwe tanpa udur. Kumaha mun cicingna aya udur? Seperti poho deui atawa bodoh. Jamana bodoh sugarsi maca Fatihah sakumaha urang kumaha bongbongna. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Barang sutet selama ini bagian gitu. Hayang bae. Hayang bae ya atau miteun suwe bacaan anak umpama. Tah lamun jalma na bodoh malah biadullah geus teu naon-naon da ku jalma bodoh. Erek di kumaha ge ku angel yen jalma bodoh. Maka eta mah lam biadullah teu naon-naon. Atawa poho. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mang jae dubatan ngadegero. Ayeuna urang cai ngetek bae. Aduh anu ngagegero. Lu pohon deui ayeuna keur maca Fatihah. Kakara alhamdulillahi rabbil alamin. Kari-kari inget waduh pareng-pareng keur maca Fatihah. Nah, urang neruskeun teu naon-naon. Karena karena Au kana sukutu li tadzakuri aya atawa urang eureun suwena karena keur mikiran nampa pepeling tina ayat. Keur mendalami ayat, memahami ayat, napakuran ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Ingat karena sifat Rahman Rahim Allah. Allah teh Maha Welas Asih. Alhamdulillahi rabbil alamin. Deja we alhamdulillah tapi sakabeh karena keur belajar cekat ikulillahi rabbil alamin. Semua puji milik Allah yang merajai semua atau yang mengurus semua alam. Ar-Rahmanir-Rahim. Ditafakuran Maliki yaumiddin. Tafakuran bahwa Allah yang memiliki hari kiamat. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kawungkul ka Gusti kuring ibadah cek hate.
wungkul ka Gusti kuring menta pitulung ayeuna ada suwe kaselaan ku cicing nu suwe ta lamun keur tadabur ayat mah karena kita sedang mengambil pelajaran dari ayat itu tenang karena ada tujuan itu mata ngabantu karena khusyukna dina sholat ngarana menjiwai di mana-mana keur maca Quran memang nu alus menjiwai. Menjiwai itu bagaimana sesuai dengan ayat yang kita baca. Kalau kita membaca ayat roja, isi daripada ayat tersebut pengharapan, maka besarlah pengharapan kita kepada Allah untuk memohon rahmat-Nya. Dan kalau kita membaca ayat Al-Quran ngepasan karena ayat siksa, maka tambah-tambahlah hati orang sieun ka Allah. Karena orang nampak apa lamun orang terpoho ka Allah, toroy maca ayat, nungudukeun eling ka Allah, ayeuna orang eling ka Allah. Itu keur tadakur, itu mah lamun kasela-selaan suwe ge teh. Karena keur mendalami, memahami makna ayat menjiwai. Jadi ulah kalah ku artis bae di mana-mana tembang. Lamun lirikna eusina cinta penuh dengan kegembiraan. Ulah eusina cinta beungeutna merengut wah ante sesuai sareng mimik wajah. Jadi harus sesuai. Lamun eusina putusan murung wajah. Kalau isinya pengharapan penuh dengan keseriusan dan kesemangatan, terkecuali film India itu mah diistisna. Karena film India mah putusan ngigel, betul. Jadi bercinta ngigel, paeheun kitu. Bahkan kergelut nage bade ngigel. Bahkan jalma ratusan ge kusah urang syuat ngalalun kabeh. Kapalan dabrul hebat. Kapalan bohong. Sekarang tipu akal. Kamu yang jagoan itu semua bakal paeh. Soalnya ting di berondong ratusan bedil, wah bakal paeh. Akan do alung-alung berjalma. Bahkan bari loncat ge bisa bari nembak. Moal aya polisi di alam dunia seperti polisi India. Superman ge kalah. Cuman ngomongnya sok terlalu teuing sekalipun dalam film tapi omonganana dong mama kudu akon sampai Tuhan pun tidak akan bisa merubah nasibku. Itu kan omongan itu terlalu. Tuhan pun tidak akan bisa memisahkan cinta kamu. Itu kesenangan kamu. Sekalipun bermain, itu baik. Lari turun. Nah, jadi lamun kertadakur ayat mangga. Kamalau karroro ayatan minha seperti boleh ketika kita membaca Fatihah mengulang-ulang ayat. Mana tujuan anak orang kertadakur atau memahami contoh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Diulang-ulang itu mana? Tinggal ihdinas siratal mustaqim. Karena orang berpemperdalam umpamanya. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Gusti kuring wungkul ka Gusti ibadah, sareng wungkul ka Gusti minta pitulung. Pura kasusah, berapun tamu akhirnya. Wa iyyaka nasta'in, wa iyyaka nasta'in.
wa iyyaka nasta'in. Ulang-ulang setengah atau saya itu mah. Dalam Al-Qur'an itu adalah hal yang sudah biasa. Bukan berarti menambah ayat, bukan berarti nambahan surat atau ayat. Itu mah pikeun memperdalam makna atau menghayati makna supaya asup kana hati urang. Supaya asup. Aman orang-orang. Inawak seperti orang terbelajar. Keur ngapalkeun diulang-ulang saya. Atau orang keur nambahan hati urang diulang-ulang maca hiji ayat urang. Termasuk Fatihah beunang diulang-ulang tah. Lamun orang baca Fatihah diulang-ulang dibolak-balik itu tematak mutuskeun kana mualan. Fi mahalliha asal dina tempatna walau li ghairi udin sekalipun tanpa udur. Aw ada ila ma qara'ahu qablu nu penting urang begitu tas ngulang langsung maca ayat sabadana. Atawa lamun umpamana urang ngulang-ulang wastamar alal auja tuluy balik ila ma qara'ahu qablu wastamar alal auja beunang urang balik deui kana ayat samemena terus urang diulang itu ayat sabadana seperti umpamana hari nu cekeneh mah kitu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim ayat sabadana diulang enggak atawa kieu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in maliki yaumiddin umpamana maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim itu maka. Tapi lamun ayat nu diulang-ulang na kurang teu milu dibaca itu teu beunang. Seperti maliki yaumiddin ihdinas siratal mustaqim kena tadi maliki nantos tapi keur waktu urang mulangna teu dibaca deui nah eta mah teu beunang tapi kudu wastamarra aw ada ila ma qara'ahu qablu wastamarra ya alal auja menurut kaul anu muhtamad. Jadi alhasil bahwa Fatihah tidak bisa putus bacaannya. Pertama itu sebab kasela-selaan ku dzikir anu berhubungan sareng salat atau bacaan Fatihah. Kedua, mualatnya bacaan Fatihah tidak bisa terputus karena si makmum keur ngelingkeun bacaan asal tujuan qiraah. Malah tujuan ngelingkeun mah batal. Lamun tujuan ngelingkeun mah batal. Jadi lamun aya makmum erek ngelingkeun susuratan, erek ngelingkeun dina gerakan tuluy maca subhanallah, lamun tujuanana ngelingkeun hukumna batal karena ikrar malekos dina tujuan salat. Maka umpamana ngomong subhanallah naga beda. Subhanallah disentak ku si makmum. Akhirnya atas sholat tadi mum cek nanya jadi tarik tim subhanallah cerengeng cenah imam itu mah kudu dielingkeun berarti tujuanan anaon aing mah ngelingkeun wah eta terus sholatna balik deui karena yang tujuan ngelingkeun batal jadi lamun urang ngelingkeun imam tujuanana zikir lamun maca subhanallah tujuanana zikir beunang zikir bari tujuan ngelingkeun. Tapi lamun tujuan ngelingkeun wungkul mah batal. Kumaha tujuanana dina. Seperti lamun urang keur ngelingkeun kana bacaan imam, tujuanana qiraah. Beunang tujuan qiraah jeung ngelingkeun. Tapi lamun tujuan ngelingkeun wungkul bisa batal salat urang. Karena aya tujuan anu malengoskeun tina tujuan salat eta zikir ka Allah. Oke, Fatihah teu matak bisa putus ku sebab cicing lamun cicingna karena udur tapi lamun cicing suwe nabila udrin maka mualah Fatihah bisa putus artinya lamun Fatihah mualahna putus maka orang kudu balik deui maca Fatihah di awal dina bismillah.